Budak coba di-subscribe he. Ku korat-korat teuing kabina-bina ria he. Ih ampun aing mah. Lawan ke Indonesia mah. Eh, Pitap. Set, tumben ai di dieu. Oke, teu gawe. Gue libur aing gara-gara corona. Siapa sih ke corona? Sih mah ke Allah. Sih mah kumaha aja. Aing menurutkeun ka pemerintah. Siapa kamari ge sakapacok orai taneh teu nanaon. Atuh kepacok orai mah aing mah eta mah geus cita-cita ti orok sia mah. Dasar polongo. Pantes awak sia harejo kitu he, lebatin kapacok orai meureun. Eh, kemari bae ge aing mah lain ku sombong. Orai sakebon ngagebrong aing teu kunanaeun aing mah. Iya. Aju, Ya alhamdulillah awak hararejo aing. Pantesan bek beungeut awak gareuneuk kieu sia. Oge sia teu nyaho sejarah aing disebut pitak. Oke, kumaha lakuan sia teh disebut pitak kitu? Itah sih aing nyaho meta. Aing pitak tah. Mana paling teka ciri? Coba ku aing di zoom. Oh iya mah dak dong lapangan futsal he. Jeung kutu. Eh, dasar sia mah hirup teh ku apes. Polongo dia ngainaan aing bae. Pugu mata sia ge opat. Ih, Bogor, mana teh si Kosim, jangan mabar ongkoh ja bararete. Heueuh nya. Kesel kieu he. Hoi. Mah ayo. Jadi babar. Siama telat ditangguan ku aing tujuh mulut, sok sibuk. Geus udah ka dieu ja aing bete ye. Nyaho Kosim, dari ka dieu dia mah diuk ieu jeung aing. Sabar dia mah, padahal mah keur ngurus-ngurus masyarakat udah ditu tuh. Menang raskin. Ih. Goblok gara dia. Ayo mabar masalah dia. Bangsat dong, kopi beak. Aku mesen aneh, mesen kopi sih mah nongkrong mah di warung. Kopi mah sarek beak. Atuh geura mesen neng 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 neng. Eh sia, sinarian sih kita gawe kunaon. Bukan, teu urang lockdown gara-gara corona. Oh, sia mah. Ieu mah corona, gawe mah terus, gawe mah nepi pae. Aing milih nu aya jang-jangan. Jagoana. Ih, bagong, paeh deui paeh deui. Siapa ngadat? Kenapa batur Eh, po aing. Po aing maaf. Usia balik nih, aing nih. Atuh ulah sia mah beloon. Bagus dik. Main ngebeakeun pakaya batur. Hampur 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 aing. Po aing emosi ya. Ngomong kelehan bae soalna. Masih menggeus ku aing podaran dia, awas ya dia. Bogor, ada nu nelpon dia. Masih Ih, bogo aing deui. Halo Beb. Keula nya. Ah, keur sibuk ye. Keula keula, cek kuat telepon deui. Pegang geban aing elehan. Ih, aing ku di paraman bae. Pasti keur ngegame si ieu mah. Bogor nelpon nelpon deui. Halo. Heh, pangbeulikeun pulsa heula 3.000. Oke digantian. Sia mah ieu pulsana pake beak neuleun drakor ieu. Mending make neuleun si gering tipis ya mah pugu. Kepake. Lalu aing balikeun sia 2 juta setengah. Keur naon oge diteleponan ku hararese. Heuh geus oge lah. Bagus oge. Aing sibuk ya. Dia mah teu kaur ku diteleponan bae. Kabina-bina. Nyaho dia mah aing bae ge nu boga kabogo. Teu kitu-kitu teuing, tolol. Eh, tulung tulung tulungan tulungan aing tulungan. Aduh, tulung nak katincak. Santai. Ih, bagong. Telepon deui. Heula dak, aing angkat telepon heula. Halo, Bang Pitak sayang. Halo, aya naon? Ih, si Ajur dia ngomong aing ulah teleponan. Polongo. Tuh deui engke ditelepon deui, jangan liu keneh yo. Bagong. Ih, bangsat. Halo, aya naon deui he? Coba pembelikan bakso he, jalapar ieu candar ti keur orok. Ke deui sia mah, bakso doang oge. Ke ku yang dibelikeun jeung gerobak-gerobakna. Ih, sia mah gererati dibenta tulung sakitu ge. Oke, geus heula nya. Bagus lah. Ganggu bede mah. Goblok darah dia 11 2 iblis. Teleponan bae ku bikang. Cuy. Bos. Tumben ngagantengan bae he. Oh, receh bangsat. Kira aku bos he. Ta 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 ta. Lain bos, geus ganteng kieu ari kabogoh boga. Perasaan teu mau-mau kabogoh, jeung uing deui, jeung uing deui. Aing mah kabogoh mah bakarung-karung dia mah. Bos, kabogoh apa gabah eta berkarung-karung? Cerewet dia. Bos, beuteung urang mah TTM tiba-tiba mules. Oh no. Di ujung tombak. Gos dia geura mabur ka ditu. Kaca heula nya bos. Tuh pan si ieu mah. Kalakuan main game bae, aing teu diperhatikeun. Ih, sareuseuh aing mah kena hop edan ku game. Ih, macam mana lan? Tuh sedangkeun tangkurang kabogoh aing. Kunaon oge? Hewa aing mah main game bae. Ih, sarua aing tadi dicuekeun. Heueuh lan he. Aing ge sareuseuh ku kabogoh ngegame bae. Waktu jeung aing teh he. Heueuh sarua jeung aing ge. Nih, mending urang gawean yuk. Hayu. Wow, mau kemana cewek-cewek cantik? Aduh, kebeneran aya siluman kuntul. Ah, urang minta bantuan ge. Eh, nani yo? Atau siap jasa. Ayo lan. Ah, urang berangkat yuk. Berangkat. Ah, aing mau diganti kabogoh kami pura-pura mesranya. Lamun hayang mesra, jayak ya aing. Siapa dong pecak bae. Jangan hayang mesra. Bagus lah Ilan. Ayo. No no no. Nang banyak nih, nang banyak nih. Aing he, makan yang siapa amat. Yang sukses embung. Bagus lah yuk. Aku ka mana ieu bos aing nu gebleg? Eueuh. Ih. Ih, boga bosku ngaribetkeun bae. Sedangnya dalam hati punya istri dua. Heh, eta mah kabogoh sia lain. Digandeng ku jenglot kitu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dina ge dari mah merentikeun game bae ai aing teh dipalire. Nyawa dari ya, 11 bulan iblis. Daripada jeung Daria, mending kena jeung manusia jadi-jadian. Goblok, bigang sia dibawa ku si Bangkawara. Hakan ku sia tah hakan. Dina ge sia mau ditinggalkeun bigang kitu mah goblok. Aduh, Bagong, Bagong. Unang urusan aing ti umur 2 bulan. Kalah ka dicokot deui ku si Jenglot. Ajur, ajur dunia ieu. Aduh, aing jadi Sia, iya pusing banyak main mabar bae lah. Goblok, dia nu ngajakan aduan. Geus lah ayo, jelema teu jelas. Ayang beb. Ayang beb, muji, ayang beb. Aduh, Neng. Kumaha si Ba, Neng? Neng. Modar-modar dia kaduaan. Sanasim, urang tah, sanasim. Banget alajur dia lu si gembong. Gara-gara ku game ya, kieu ya. Ajur we masa depan. Eh, Bagong. Si bos jeung paradis. Urang maneangan bos, beak Sumatera beak Jawa. Itu bae kana liang lini mah. Dia nasi modal kudu bel teuing. Dia mengalahkan imam boron. Lain bos, ladies mana dua-dua kitu, bagi hiji mah. Ngeunah dia, dasar aing menang ngeridit. Sia, aku udah kayak kenceng. Nya sia lah ku aing peralatan dapur dikreditkeun. Sia kapedean, aing mah ge pura-puraan di kabogoh aing. Dia diceritakan bos. Hampura bos. Laju ya kumaha bayaran aing. Teu sudi aing Mersia. Nyaho, eueuh duit ge ku aing can guntingan. Geus lah salah ya, aing balik-balik. Dasar wanita-wanita laknat. Bos, sugan urang beneran eta kabogoh si bos. Pugu aing disewa kalau teu dibayar. Sing sabar we bos, terima kenyataan. Geus urang mending nangan deui hayu lah. Ayo ayo ayo. Berat aja enggak. Nah, Lamun hayang mesra, jayak ge aing. Mantan urang kan teu. Eh, nana, eh, nani yuk. Action. Action. Ngomong jawab. Action. Senangnya dalam hati kalau istri. Action. Nyawa dari ya, saudara-saudara iblis daripada jeung ya, mending kena jeung siluman. Naon sih? Iya. Action. Nyawa dari ya, saudara-saudara iblis daripada jeung Saria mending aing jeung jelema. Jadi jadian. Jadi jadi. Balik. Action. Neng. Kemana? Action. Neng. Kemana si Bah, Neng? Kemana si Bah, Neng? Udah pada seserian goblok. Action. Eh, siapa? Aing mah lain ku sombong. Kamari bae ge aing aya eh.